heula aya hiji jelema digawe di kuburan, tukang nyapuan kuburan. Kabelah dieuna kurang duit, kurang bayaran, akhirna manehanana terus osok ngagali kuburan, dicokot boehna, dijual, nyaman dah heula tah mah. Asal aya nu maot digali, diala boehna dijual. Zaman dah heula kuari mah tuh. Oh lu kitu moal aya. Aku lantaran gugus terkenalna ayalah hiji hakim bebeja ka eta jelema adi ceng. Kunaon Pak Hakim? Asana bapak ieu moal kebal deui pae. Ju eta boeh sabaraha duit osokna ai dijual. Gitu kumaha boehna ceknya. Lamun boehna mahal bagus atuh mahal, lamun boehna jore atuh murah. Nupang mahalna sabaraha duit. Ya gitulah cek mana bangsa 50 dinar. Nah ieu mah dibere bae ku wali. Engke bapak mun maot ulah digalinya. Diheulakeun. Oh. Geus atuh geus. Kasimpulan 2 poe kemudian pae eta si hakim. Artinya ada tukang ngurus kuburan ieu terus gali. Menang sapoe cekna hok amat. Lamun teu digali hok amat. Ah, gali bae cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sabada muji ka Gusti Allah nu Maha Suci, sholawat ka Kangjeng Nabi, katut ka para keluargana, oge ka para sahabat-sahabatna, oge ka para pengikutna. Alhamdulillahirabbil alamin. Berkat dibere umur panjang ku Gusti Allah, sabada tapa sabulan ngalintuhan. Nu kuduna matas puasa kuru boro-boro pangkat urang, pangkat Habib Rojak ge ngalintuhan. Atuh komo urang. Alhamdulillahirabbil alamin. Nu jelas dibere nikmat ku panasna cuaca, tambah loba nginum, tambah loba dahar. Asal loba dahar loba nginum, loba molor. Asal loba molor atuh bodoh. Jelema mah lantaran iraha berpikirna. Saeutik mengenai tentang Habib nu aya di belah kencaeun kaula nu di katuhuma teh diitibar. Ketika simkuring rek berangkat ke Irak, alhamdulillah teu disangka kapanggih jeung Habib ieu. Ngobrol lah jeung simkuring di bandara. Walaupun singkat, tetapi nyana cerita tentang pribadina, bahwa manehanana di Yaman kemudian ke Jakarta, di Jakarta sering genep bulan di urang, genep bulan di ditu. Gitulah ceritana. Kemudian cerita tentang anakna anu alhamdulillah anjeunna boga anak diantarana nu ayeuna hadir ieu geus hafiz jeung nu sejen-sejenna. Di bandara bari menunggu
kapal nyaho berangkat nyaho henteu hari teh sebenarnya maka Irak dikhawatirkeun teu berangkat tapi alhamdulillah berangkat oge begitu simkuring pisah jeung Habib cek simkuring mudah-mudahan kurang bisa kapanggih deh ya mudah-mudahan entah Habib cenah yang kesini ke Tangerang atau nanti bapak nyana nyebutna bapak kakula atau bapak yang ke Yaman atau ke Jakarta. Oh iya yes baik ai kamari sekian hari atau 5 poe ka tukang memeh ayeuna Haji Supari nyarita aya Habib cenah ti Yaman hayang ka dieu kumaha Pak Kiai atuh silahkeun dek ka dieu mah hayang hadir haul jemputlah ku Haji Supari datang ka dieu bareng deui jaieu beungeut nu keur ieu teh atuh nyana ka kula kitu kula ka nyana kitu oh dipertemukeunlah ku Gusti Allah ketemu di bandara kemudian kuari kapanggih deui masyaallah iyalah salah sahiji pengalaman anu sulit diterka manehna ge bingung disangka meureunanan lain kapanggih jeung kula barang kapanggih je cek nya ge ieu jelema jadi teu disangka lamun Allah hendak mempertemukan mah gampang sangat gampang tapi sanajan direncanakan lamun ku Allah teu diketemukeun atuh sulit aya jelema rencana hayang nyandung ai ku Allah teu dicandungkeun atuh hese bae teu direncana tetapi kiai ti panggang nyandung bae sakedeung tapi jahajuna kolot ngamuk can boga elmuna kadua tiki soleh ge mabur tiki sarua bae kula ge atuh can pernah deuk mere elmuna hese kanyana je can pernah nyandung tapi nu di imah mah jaga ngomong bae eta Habib ti aman cek isi bahasa naon atuh kumaha aing bae atuh ya Habib kukula titajarita mengenai tentang Yaman sebab manehanana kenal dengan habaib di Yaman bahkan jeung Habib Umar Al-Hafiz anu ngarang anu nyarahan kitab Bugiah beliau sangat kenal yang berbagai pesantren-pesantren kukula titah nyarita tentang Yaman lah persilakan supaya santri-santri baik nu di dieu maupun di berbagai tempat atau masyarakat boro-boro nu ngora aki-aki ge beus deuk pondok ka Yaman los tanggung jawabnya geus asana moal datang ka Yaman kaburu paeh dipersilakan titah nyari beureun begitu nangtung cek gini loba jelema loba amat ieu henteu salam-salam acan prakabib kadua Aladin sawa nah iyalah alhamdulillahirabbil alamin malam ieu urang sakumaha biasa ge 11 tahun selalu kumpul di dieu dalam rangka mengenang aya anda tercinta dorong doa ngabesu ka anjeunna khususna oge ka masyayikh di antarana atuh Kiai Prawira Kiai Kitu Muhyiddin kemudian Kiai Titanjakan kemudian Kiai guru-guru na terus na ieu jeung Kitu Tidoyong kemudian ti Ledug turunan-turunan ti dieu nah iyalah mudah-mudahan kumpulna urang di dieu bantu dorong doa ka manehanana urang jaga di akhirat sakumaha tadi mudah-mudahan ngahiji jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala
nurek dicaritakeun dina malam ieu mah geus cukup lantaran maca sholawat geus tadi di Habib Rozak ngeunah teu ngeunah kapaksa geus kitu bae tama pokona mah. Kemudian Habib di luar negeri aya kaget kula ge pan urang Yaman pan bisa bahasa Indonesia. Orang kebal di dieu. Tadina kula deuk siap penterjemah. Aya Haji Pudoli. Kula geus kotoy geus toy Haji daek nerjemahkeun siap cek cenah. Asana nyana ka mana itu ka mana. Atuh nu nyahoan ieu. Mun nyana bahasa Arab Haji Pudoli bahasa urang nerjemahkeunna nyana ka ditu ieu ka dia jebal aya nu nungtut. Moal atuh geus ngan mun direkam cak nu nyahoan pan kiamat cenah. Kemudian atuh Ki Subandi geus alhamdulillah malam ieu bertepatan jeung 7na Kiai Hisni. Kemudian tadi kula kabejaan Kiai Ma'arif maot. Ki Ma'arif mana pisangan maot eta ge salasa hiji batur almarhum di dia waktu di Kosambi. Tadi maot penting maot nama simkuring teu bisa ka ditu lantaran di dia keur sibuk. Nah iyalah alhamdulillah dina bulan Ramadan kadenge ku urang loba jasa nu maot. Aya anu kitu teu muriang deui maot teh ya. Dek buka bersama kemudian naik mobil nunggu 10 menit diuk di kursi ngung azan nyana pae. Aya nu keur manggul sekali 2 kali pae. Aya anu kitu keur lempang deka masjid sekitar bangsa 10 meter deui. Tasbihna ge masih kene dileungeun kene dek salat maghrib can datang ka masjid keur teu maot. Aya anu setruk geus kebal teu pae-pae. Rahasia Allah tah. Rahasia Allah nu paling bahaya jelema na hirup bobogana pae. Eta mengering guys. Nah ieu mah deui hiji dek caritakeun bahwa alhamdulillah dina taun ieu sakumaha nu kusim kuring dicaritakeun urang walaupun puasa berbeda tapi lebaran bareng. Teu perlu aya anu ekstrim, teu perlu aya anu naon kitu ngaranna suudzon, teu perlu silih gorengkeun sebab urang kabehan ibadah ka Gusti Allah. Ibadah ka Gusti Allah sebab lamun naon kilu silih sedekeun antara nu puasa Jumat jeung nu puasa Sabtu kabeh pada boga dalil ujung-ujungna ngadalih. Dalil maka mana ngadalih mah terus bae. Sebab aing ngadalil mah aya batasna tapi ngadalih mah terus bae lantaran hayang menang. Eta mah geus berbagai dalil sabodo nu jelas mah kenyataanana bulan malam Sabtu teh kadeuleu ku mata. Ieu jangkaun hareup urang hati-hati sekali komo ku ari manggeus balalocor kula kadatangan tamu di luhur tamu ti luhur negara nyanta nyaritakeun bahwa kok begini ya Pak Kiai, kok ulama-ulama kok begini nyana nu di luhur nyaritakeun kok begini. Lamun ku kula dicaritakeun aneh. Naon kaanehanana? Ternyata orang-orang teras loba anu nuturkeun puasa ala hisab hari Jumat. Terus terang ka kaula ieu orang-orang teras lain lalagaan loba nu poe Jumat. Sumpah dihareup. Sementara kiai di lembur keukeuh kudu nuturkeun pamarentah. Cak pamarentah aing nuturkeun anjeun bae kiai, cak kiai aing nuturkeun sia bae pamarentah teh si mana nu bener. Kos gitulah geus ulah aya naon-naon engke kumaha engke bae dihareup di akhirat nya. Jadi ulah aya suudzon, ulah aya naon, penting urang kayakinan apakah hendak make hisab, apakah hendak make ru'yat. Sebenarnya mah hisab, dalil hisab teh leutik, dalil hisab teh dhaif, teu meunang dipake.
teu menang dipake satungtung ru'yatna bener. Satungtung ru'yatna teh konsisten. Tapi lamun ru'yatna teu bener, ieu bisa-bisa marjuh jadi rojih. Ru'yat non hisab teh jadi dalil teu aya. Teangan di kitab fikih makna hisab jadi dalil kekuatan bolai. Hiji ayat anu nuduhkeun urang kudu make hisab. Hiji hadis anu nuduhkeun make hisab. Hanya cerita tentang perjalanan-perjalanan bulan, aya manzilah-manzilahna, perintah mah teu aya tetep bae kudu ru'yat bae. Jadi nu nyekel hisab teh dhaif sabenerna mah. Ulah dipake eta. Cuman ketika ku urang dipikir nu dhaif teh nu dhaif, ieu adalah hiji jembatan untuk mencapai kana ru'yat, kana rojeh. Ketika ru'yatna ieu teu bener nu ngaru'yatna, na eta teh dina kitab usul fikih dibalik, nu rojeh jadi marjuh, nu marjuh jadi rojeh. Ngan kukula moal dibejakeun. Buta rahasia jasa. Sebab ngabongkar masalah lagi teh mah datang ke HSS tuh. Datang ke HSD. Tadi HSD beun tadi. Tah eta kos kitu tah nya. Jadi eueuh sebenarnya mah sumul li ru'yatihi kabeh ge. Ngan lamun kukula dibacakeun eta moal anggeus datang ka subuh. Naon sebab bahasa sumu li ru'yatihi, puasalah maraneh kabeh karena ru'yat. Eta sumu jama'. Nemantak lamun Imam Malik jeung Imam Hanafi mah sumu li ru'yatihi, puasa maneh karena ru'yat. Aya saurang bae nu neuleuh ru'yat di Mekah misalna, di Indonesia misalna, sadunya kudu kabeh bareng. Kitulah mazhab Maliki. Kitulah mazhab Hanafi, hiji, dunia ieu hiji. Eueuh matla-matlaan kecuali Imam Syafi'i. Mun Imam Syafi'i aya matla. Nah kitulah. Kemudian kuariba rupa-rupa sumu li ru'yatihi teh kudu kadeuleu ku sorangan. Aya nu kadeuleu ku sorangan tanggal 5 kakara kadeuleu. Tanggal 5 puasa. Mun tanggal 5 mendung kena bisa tanggal 7. Nah, iya. Jadi lamun ku urang dicaritakeun fikih mah memang kos kitu panjang dongengna. Ya, mentak lamun urang make pengertian urang sorangan. Baik eta hadis komo Al-Qur'an mah di samping doraka moal beres. Di samping doraka moal beres. Urang mah kudu nuturkeun mazhab bae. Dek mazhab Maliki silahkan. Dek mazhab Hanafi mangga. Dek mazhab Syafi'i hek bae. Tadi aman mah mayoritas Syafi'i kan. Maliki ada. Ada. Di luar negeri mah mang bebas cenah mah. Dek Maliki, dek Syafi'i, dek Hanafi di Mekah kamari kula datang ka Sayyid Maliki, warima meureun Sayyid Muhammad. Datang ka ditu. Untuk kaduluan Sayyidna ku jamaah kula ieu di dieu babarengan 120 nu kadulu dagingna bosok gede naon dahar. Haji Pendi lamun datang ka ditu nu dongeng dahar mah lulu. Eueuh bae. Dongeng-dongeng nu lain. Nah jadi geus ulah aya kumaha tinggal tahun hareup urang hati-hati lantaran mungkin insyaallah akan ada perbaikan di negara ge sebab ieu geus mulai kaisinan NU. NU mendampingi pemerintah, pemerintah ingin didampingi ku NU geus mulai bocor ku ari isin nu sabenerna mah geus rada aya kaisinan. Mendak urang sebagai umat Islam anu urang teh henteu bisa kaluar ti NU sabenerna mah. Cuman NU na kos kitu tah, NU na kos kitu, nah urang isin. Disebut Muhammadiyah aja lain, disebut NU atau NU na teu bener. Tungtuna maca ki subadi aing mah lain Muhammadiyah lain, NU lain. Aing mah aing sia mah sia. Tapi wayah NU nurunkeun duit mah menta bae. Eta teu beres kos kitu doang teh. Ya, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang ieu bakal mau sakumaha anu dihaolan ku urang. Baheula aya hiji jelema digawe di kuburan, tukang nyapuan kuburan. Kabelah dieuna kurang duit, kurang bayaran. Akhirna manehanana terus osok ngagali kuburan, dicokot boehna, dijual zaman baheula teh mah.
asal aya nu maot digali diala buahna dijual zaman baheula kuari mah tuh kitu moal aya kulantaran gugus terkenal na ayalah hiji hakim bebeja ka eta jelema ade ceng kunaon Pak Hakim asana bapak ieu moal kebal deui pae aju eta boeh sabara duit osokna ai dijual gitu kumaha boehna ceknya lamun boehna mahal bagus atuh mahal lamun boehna jore atuh murah nupang mahalna sabara duit ya gitulah cek mandang bangsa 50 dinar nah ieu mah dibere bae ku wali engke bapak mun maot ulah digalinya diheulakeun geus geus kasimpulan 2 poe kemudian paeh eta si Hakim katanya ada tukang ngurus kuburan ieu terus gali menang sapoe cakna hok amat lamun teu digali hok amat gali bae cak ih tapi pan geus dibayar ih gali bae ih pan geus dibayar ih gali bae tanya deh geus sarua tah kos kitu penjahat geus kos kitu teh sarua antara iya dan tidak cakna gali bae lah digali barang datang ke jero kabeneran di jero teh keur ditanya mah eta keur ditanya cakna aja mah keur ditanya ieu mah aya 2 malaikat coba cak nu saurang ambean tah sukuna diambean bagus cenah ieu mah dosaan coba ambean leungeunna diambean leungeunna dosaan cenah bagus coba ambean mata coba ambean ceuli nu katuhu bagus coba nu kenca tah nu ieu nu kenca ieu cenah ieu rada jore ieu nu kenca ieu tah cek nu saurang teh ieu panyakit naon ieu cenah nu kenca ieu bisa jadi jore kos kieu ieu ieu teh osok ngadengekeun sebelah pihak lamun aya pengajuan nu didengekeun sebelah pihak nu sabelah deui mah tilok diperhatikeun tah ieu nu kenca ieu nu berabe ge ieu jadi lamun aya pengajuan masalah didengekeun nu saurang nu aya kieuan doang tah nu eueuh tilok didengekeun yes cak nu saurang deui mulai kuari urang siksa malaikatna indit kemudian disiksa keluar seuneu ngajerejes bae tata bae di urang mah lain seuneu nu kaluar diceulit teh apaan ieu mah seuneu ngogedean gede buat bae kena matanya na buta nyada balik ka imah cek pamajikanna ka kunaon buta emang kunaon hakim teh anu amanat ulah digali tuh cak pamajikan anu mantak ge ulah sok naon kitu ngaranna ngarumpak janji eta pan geus dibayar kok make digali keneh bae tah eta mak teh kos kitu kata dicarekan ku pamajikanna terus bae buta matana buta terus bae buta nyana terus ibadah ka Gusti Allah nobatan pagawean nyana tobat terus geus luar biasa naon nu aya kumanehanana geus dipiceunan dosa-dosa nu baheula teh terus diistighfaran tapi tetep bae cak nyana ieu dosa masih keneh asa ngagamlok keneh bae bebeja ka kiai coba kiai kula boga pagawean kos kitu tah coba tuduhkeun coba kula ieu supaya mantep ibadah ka Gusti Allah kiai na ge teu bisa nuduhkeun coba cak kiai nu eta ka kiai nu itu tuh dibejakeun ka kiai nu itu ge teu bisa nuduhkeun coba cak kiai nu itu tuh ka kiai itu mah rada deres nya mah disogok kan teu peti gede datang ka kiai itu pagun gusa babaraha kiai caknya kok kiai ge horeng ja teu bisaeun ibadah kula mah ieu hayang bisa ibadah hayang nikmat ibadah sakumaha cek para kiai sufi
cenah ketika nyebut Allah teh ngageter hate, ketika maca zikir teh nikmat, ketika sholat teh lupa daratan, komo ngadenge dijazab majdzub, pikiran teh ditarik ku Gusti Allah, eueuh bae dedeulean kana dunya, eueuh bae dedengean kana dunya, eueuh bae cecekelan kana dunya, hiji be Allah tak kuring teh hayang kos kitu. Coba pangnuduhkeun, aya kiai nyelepe be handapeun gunung. Ye dituduhkeun tah coba sugan ka dieu ye. Datang manehna ka dinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Kula ieu boga pagawean sakumaha tadi. Kemudian ieu buta kumaha dicaritakeun model tadi tah kula mendek guguru geus puguh buta kuari mendek ditinggalkeun dunia, dek ditinggalkeun pamajikan geus bungeun ka kula dek ditinggalkeun bae. Kula mah geus hayang ibadah bae. Cek manehna lamun kos kieu masalah ya dituduhkeun ku nyana mulai dibejaan ieu mah awak aya awak mah kan sakadar dahar jeung inung sare jeung jimat di jero awak aya ruhani beda kahayang awak jeung ruhani aya awak mah beukina dahar beukina nginum sare jeung jimat aya ruhani mah beukina babacaan maca Quran ruhani mah beukina zikir maca sholawat eta ruhani cenah malah lamun geus luhur jasa mah geus lain babacaan ruhani ge hiji we ngan sakadar ka Allah engke mah ka dituna ge geus teu hayang nyebut Allah Allah acan lantaran asa ngahiji jeung Gusti Allah cek tah kula hayang kos kitu sok mulai dimulaian ku nyana ibadah lantaran aya guruna ngerenyet nikmat cek nyana ibadah hayang ngabejakeun ka batur ternyata horenganan salat eta nikmat jasa urang mah mun nyaritakeun salat nikmat can kapanggih hese jasa hese urang mah mun nyaritakeun zikir ngeunaheun teh aja can nyorang hese luar biasa nyana hayang ngabejakeun laranganana hiji cak guruna cengnya hiji be ulah resep dunia hiji be geus aceng kuari mah sanajan can pati lulus kabelah ditu mah panjang keneh cek nyana ieu lalakonna bari leumpang bae aceng baheula pernah masanten pernah di mana Panggang aceng magahan ngaji bae nya akhirna manehna magahan ngaji nyieun pondok dikersakeun ku Gusti Allah begitu tobat geus ruhanina muncilak basirohna bentak ieu mata cager bray alhamdulillah cakana mata cager mulai kuari magahan ngaji terus boga santri dengan penuh keikhlasan nikmat jasa luar biasa jol bae di nagara eta aya pemilihan bupati pemilihan bupati datangnya nak kadinya kandidat biasa dek calon mah di mana bae di liang cocopet bae di mana ge atuh didatang geus puguh anu menyuarakeun mah tabang geus pokona mah nyangelek nyangais sekupi mah geus teh dianggap Haji Pudoli ge geus meunang ban sabaraha meureun nya hoki Subandi wallahu a'lam geus pokona mah cisoka mah ka ditu geus karitu bae saware terus didatangan tanya gitu didatangan cakna kula mah hampura ti guru kula mah teu meunang dibere komo ai leutik kecuali datang sekali teu bisa datang dua kali teu bisa datang katilu kali ngaran manusia akhirnya diterima janjina mangdoakeun unggal ba'da salatnya cek eta kandidat moal kebal cenah ieu mangan 3 bulan deui 3 bulan kan unggal ba'da salat pangdoakeun
setiap ba'da salat dibere natea adalah 10 dinar. Unggal ba'da salat mun ngadoakeun dibere 10 dinar. Jadi lamun 5 kali salat, 5 kali 10 seberapa? 50 dinar. Waduh, tereka beliin nopak. Mantap biasa ini. Terus saya nyana unggal ba'da salat ngadoakeun, mudah-mudahan si anu menang. Mau dibejakeun lah. 5 dinar. Asar 5 dinar, maghrib 5 dinar. Beres. Eueuh masalah, santri stabil. Terus hiji mangsa salat subuh kaberangan. Jam 7. Lantaran peuting napan mantas tarling. Tarling kan pun. Jadi sareuri saya kosu nyaho sial. Jadi subuh nyana kaberangan. Subuh tetap nyana ngadoakeun. Mudah-mudahan menang. Beres. Kesimpulannya terjadilah pemilihan menang. Oh, waktu luar biasa. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, santri menurun. Jumlah santri tata dina 400, setahun tinggal aya 4. Setahun tinggal aya 4. Nyana ceuri. Teangan guruna geus maot. Dek minta petunjuk ka guru geus maot. Isi kudu ka mana minta petunjuk cek cenah ieu. Santri 400 tinggal aya 4. Ja teu salah-salah teuing ieu. Jadi tita ngadoakeun. Dibayar 5 dinar jadi 5 dinar. Sugan minta tambah jan teu. Nya munajat ka Gusti nikmat magahan ngaji teh dicabut ku Gusti ieu. Coba tina dosa naon abdi? Ja abdi teu salah. Jaka dunia tepati hayang, eta mah jadi bere. Seuri sah. Eta mah jadi bere, jadi tepati hayang, jeung teu didahar jadi dahar mah ku keluarga, nyana mangan milu doang. Tapi ieu kok bisa kos kieu? Apakah dibere eta teh salah? Apakah dibere eta teh teu meunang? Kok bisa jadi mamala ieu? Kamagahan ngaji semangat ngaji eueuh. Minta petunjuk ka guru supi, guruna geus maot. Dek minta petunjuk anu sejen hese guru supi mah paling sakabupaten hiji geus teu kaharti guru supi mah boro-boro ka guru supi ka Habib Rozak geus teu kaharti sakitu ge encan nyupi ka karak nyapi doang geus teu kaharti semua kaharti ngan guru supi mah sanajan dicaci dimakinya nama senyum bae sanajan dicarekan sugan asup ka haten teu nyana batur-batur eta lah guru supi. Atau seorang supi batu kos kitu sadaek lah ngomongkeun atunya namanya bae ujianna sengkleh nu ngomongkeun nyana neangan petunjuk hese jasa munajat ka Gusti Allah ya Rabbi ieu pajakit naon abdi kok bisa kos kieu sapeting 2 peting 3 peting terus can dibere ilham ku Gusti Allah geus mang bulan-bulan aya ngimpi kapanggih jeung guru bejana maneh kuari geus semangat ngaji muhun guru bejana santri barali kabeh muhun sabaraha kabehna 400 bu mun ngadoakeun ka maneh nu 400 hiji alif bagi geus sabaraha kuari sabaraha 4 tinggal sabaraha 4 coba abdi mah hayang jelas bae ye dek nu menon dek minta petunjuk ka mama ka guru ieu kasalahanna apakah abdi ieu salah dibere duit ku kandidat henteu apakah abdi ngadoakeun salah henteu teu salah sebab di negara kudu aya pamimpin dibere duit henteu salah atuh kok ieu bisa jadi marosot kieu nu subuh kaberangan tah nu salah sebab lain ngadoakeun lain di waktuna aju kudu kumaha eta bae teh nu subuh eta bikin deui ka ditu. Aju lamun tadi bikin coba ge ka ditu. Akhirnya na hudang
alhamdulillah aya petunjuk ti guru. Berarti aing kudu ngabalikeun nu salah teh hiji tah. Nu hudang jam 7 kan pun jam 7 ajo ngadoakeun. Sial cak pudol aing ngaduk-kadung ka dieu. Aduh. Cak Haji Pudol jadi duit mah babarengan ieu jeung Haji Opang doh banget. Ya Allah, cek aja apa mah dibere ieu masalah. Teh nyaho urusanana teh ngan dibere doang. Ngan mun eueuh nanyakeun. Coba cek jelek dek dibalikeun deui 5 dirham. Balik deui ka ditu mangga geus jadi bupati pan. Waalaikumsalam. Naon kiai? Oh, kamari ieu mah pan idinya du datang ka dieu mah kami do datang hese ka panggih. Iya tugas jadi mah embung ka panggih jeung kieu model kitu mah. Deuk nanaonan. Henteu ieu mah ya perlu bae aya naon? Ieu kula deuk ngabalikeun duit 5 dinar. Kok bisa dibalikeun ngan 5 dinar doang mun bila perlu kabeh. Henteu kabeh mah loba teuing ceukna. Ieu be nu 5 dinar. Kumaha mimitina? Henteu pah pokona mah ulah hayang nyaho ieu mah nu 5 dinar mah salah bae kula tah deuk dibalikeun bae. Henteu. Cek manehna cek bupati teh geus jadi bupati 5 dinar ieu geus urang disedekahkeun bae geus. Jadi itu hayang ngabalikeun ieu embung narima sebab ngan 5 dinar. Akhirna dibawa deui balik. Dibawa deui balik ka imah eta duit nu 5 dinar teh santri nu 4 balik kabeh. Teu nyesa. Duh, cek jana kok jadi kos kieu. Kok jadi kos kieu. Akhirnya terus jalan munajat deui ka Gusti, tafakur munajat kapanggih deui jeung guru sufina. Begitu kapanggih carekan ku guruna nu 5 dinar panyakit. Balikeun. Sebab nu 5 dinar eta nu 5 dinar ngadoakeun lain pada tempatna. Balikeun ku sia ka ditu. Mun henteu siana memalas sia buta deui sia. Wah, barang hudang wah bahaya ieu mah ieu. Bahaya jadi buta deui. Dibawa deui duit 5 dinar teh datang ka ditu dipaksa bupati teh eta tah 5 dinar mah malah ieu. Bikeun dipaksa geus. Teu sasalaman deui balik sakumaha Habib Rozak teu salam deui balik. Geus. Balik 5 dinar. Datang ka imah salatnya. Allahu Akbar. Eta salat ngeunaheun. Kok dibere nikmat cara salat ya? Masya Allah. Kamari mah kumaha sih ditegep-tegep ge jeung dikhusu-khusu teh teu daekeun. Tapi kuari mah teu kudu ditegep-tegep sorangan. Teu kudu dikhusu-khusu sorangan. Allahu Akbar. Ih, ngeunah cekna. Salat teh Allahu Akbar. Aduh mantep ye. Berarti lamun dibalikeun kabeh mah asana ngeunah jasa ye. Dihitung kunyana 3 bulan. Jadi sabaraha jumlah hentah? Kali 5 dinar. Dikumpulkeun deui kunyana dibalikeun deui ka bupati-bupati geus embungeun narima. Bikeun cekna ieu mah. Deuk ditarima da keuteup. Dek dibikeun deui. Masya Allah eta salat sakumaha hiber Allahu Akbar. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Ngeunah jasa. Allahu Akbar. Geus teu kacaritakeun hayang boga santri datang sorangan. Santri datang sorangan. Teu bawa bekal deui hayang dinyana daharna. Sakumaha. Percis dongeng Ki Subandi bae kos kitu tah mah. Oh, buut aya santri. Atuh eta teh ganti buut ngaranna. Baheula mah buut tuh baling kalapak wari mah santri atuh. Eta minjum latih. Oh, caknya lekos kieu, ieu ku nikmat-nikmat teuing. Terus santri daratang. Bahkan nu kadua ieu mah lain 400 ningkat 3 kali lipat. Berarti 3 kali opat sabaraha? 1.200 santri. Tilok di pagahan ngaji ku nyanang. Sabodo aing mah moal magahan sia. Aing mah aing bae geus pokona mah ka Allah. Santri teu daek balik. Watu cau beak. Buah beak. Empang beak. Ngaji henteu cak santri maning maling nu kiai.
berarti lo betahun jasa tak santri teh tah tidinya lah nyana tafakur deui ka Gusti. Oh berarti petunjuk guru sufi lain letik-letik manfaat tina 5 dinar eta panyakit mun teu gara-gara kaberangan teu kanyahoan ku gara-gara kaberangan kanyahoan panyakitna di dinya. Masya Allah na ieu mah sakadar carita sempilan tina Sirrul Asrar aya bahasan tina Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tina nyaritakeun hiji ayat wa idistasqa Musa kadituna qad alima kullu unasim masrabahum kulu wasrabu al-ayah eta luar biasa tah lamun ku santri baju kaharti bae qad alima kullu unasim masrabahum cak santri jaing macan kaharti ku kiai cak kiai jaing teu kaharti atuh cak jarani kiai ieu eueuh nu kaharti qad alima kullu unasim masrabahum. Masya Allah Tuhan Syekh Abdul Qadir menyeritakan ilmu zahir ayat 12 ilmu batin ayat 12 lantaran di dituna ayatna wa idistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaqal hajar fan fajarat min husnata asyara ain ayat 12 ilmu zahir ayat 12 ilmu batin ayat 12 ilmu zahir mah geus besok dicaritakeun kurang ayat 12 pan ilmu zahir ilmu batin ge horeng ilmu zahir 12 pan ilmu batin ge horeng aya 12 pan dimimitian ku toriko kabelah dituna ku kitu makrifat kabelah dituna ku hakikat nyaritakeun alam anu luar biasa moal kapanggih urang teh ibadah kana kanikmatan ibadah lamun urang pabelit di alam lahut lamun urang pabelit di alam nasut gitu alam mulki alam kholki alam nasut alam dahar alam nginum alam sare alam jima mun urang di dinya bae tah moal nikmat ibadah sebab moal bisa ngalengkah ke alam malakut lamun urang geus bisa ninggalkeun eta lain teu dahar lain teu nginum tapi ulah dipikiran di jero hate ulah dihayal di jero hate ulah dipikir di jero hate terutama ka para kiai ka para ustad teu kudu mikiran nu kos kitu mikiran ibadah ka Gusti Allah aing geus nikmat tak encan eta bae nu dipikiran lamun encan nikmat mun encan nikmat sakalian can nikmat mendingan disogok bae sakalian teu nikmat geus tah ka ditu acak-acakan bisa lamun urang hayang nikmat lengkahkeun pikiran urang tina alam nasut supaya datang ke alam malakut di alam malakut supaya datang ke alam lahut abeh nikmat ke alam jabarut ke alam lahut ieu keur cerita Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz kamari kula bulan Ramadan ngaji kitab eta jeung santri kabehan aji opang adik kula kabeh atuh kula maca nyana-nyana nundutan ngaranna ngaji bulan puasa ieu dia cak aja opang isi ngaji teu kaharti amat boro-boro nyana aing ge teu kaharti nu macakeunana eueuh nu kaharti sebab urang mah mun nyaritakeun sedekah teh duit nyaritakeun sedekah teh makanan baju dan lain sebagainya berbagai material tapi dina kitab eta mah kabeh disedekahkeun maca Qur'anna maca sholawatna ka salat ulah hayang urang boga ganjar maning sedekahkeun tah eta lamun geus mun hirup geus bisa kos kitu kakarak jadi jelema urang salat zuhur sholli fardhu zuhri arba'an rakaatin Allahu akbar beres salam ya Allah ya Rabbi ieu salat zuhur abdillah abdi mah geus teu butuh ganjarana mending dibikeun ka nu main gapleh bae tah tah lamun geus bisa kos kitu kakarak eta jelema kakarak ge udah mah boro-boro sedekahna naon ganjaran mah komo geus teu bisa bae moal ka bisa lantaran teu nyaho maknana teu nyaho kalazatan jeung kanikmatanana nah kitulah ala kadar tidak caritaan tadi di jero kubur nu buta horenganan hakim teh kos kitu eta keur carita hakim baheula nu rada bersih wallahu alam hakim nu kuari di Lampung mah aya di Jakarta onom teh teu kudu dicaritakeun kobo di Tangerang mah atuh boro-boro hakim jeung kiaina gitu beres eta kos kadar itu kemudian eta barehanana ku guru horeganan jang nikmat ibadah mah hiji guru-guru sufi bae guru nu nyahoeun kana ruhani
supaya nikmat orang maca Quran maca sholawat jeung sagalana teu kudu dihayu teu kudu naon diajakan jelema ibadah teu kudu diajakan jelema ngaji asal urangna ta'alluq ka Gusti Allah jelema bakal milu kitulah tanda jelema anu berguru sufi nah iyalah sekelumit supaya jadi itibar di akhir zaman urang sakit geus hararesena sing hade jasa eta mandek dibere mah dibere be asa ulah kaberangan be nyaputnya eta panyakit manu kaberangan eta can dijabarkeun secara tuntas kakarak ala kadar bae kitu ge geus aya gambaran insyaallah iraha deui kukula bakal digambarkeun naon hartina 5 dinar naon hartina ba'da salat naon hartina tinggalin kaberangan kok bisa jadi mamala nah iyalah ku kaberangan teu ngadoakeun dina tempat tambah geus jadi mamala gede ka ditunang loba jasa yuk urang babarengan ka Gusti Allah babalik di samping urang ayeuna ngeling-eling almarhum abah kula mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana ibu kula mudah-mudahan sakabeh dosana dihampura dilegakeun di kuburanana dicaangkeun di kuburanana oge guru-guruna sami mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana mudah-mudahan dilalegakeun di kuburanana dicaangkeun di kuburanana urang babarengan engke jaga di yaumul kiamah ma'al akhyaril marzukin alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Terakhir informasi ngaji minggu katilu minggu kahiji lebaran minggu kedua tadi minggu katilu minggu isuk jadi minggu isuk orang mulai ngaji henteu ngajakan ngabejaan doang jangan nanyakeun mah kieu minggu isuk gajinya eta tilok ngaji nu nanyakeun teh teu ngaji sekadar informasi unggulnya ya guys alhamdulillah orang babarengan jeung Habib Rozak babarengan jeung Haji Babu Habib Abu Bakar babarengan jeung putrana jeung aya keneh di luar habaib banyak di sini Bib dari Palembang yang suka ikut ngaji di sini banyak ya Habib muda sekarang juga banyak dari pagi aja tadi Habib wallahu alam saya enggak hitung-hitung banyak lah pokoknya mah ikut apa namanya yang hadir nah iyalah para kiai juga di sini banyak Bib insyaallah dan alhamdulillah kiainya nggak mau disogok kalau kecil kalau besar mah ya, itu sajalah yang dapat saya sampaikan mohon maaf atas segala kekurangan dan kehilafannya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah wa la taj'alhu mutashabbihan alaina fanatabi'al hawa Allahumma hdina siratal mustaqim Allahumma hdina siratal mustaqim Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima Allahumma ya man lahu wajhun la yabla wa nurun la yutfa'u wa ismun la yunsa wa babun la yughlaqu wa sultanun la yafna inna nas'aluka ya Allah wa natawassalu ilaik bi jahi nabiyikal karim sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi babi karomati sultanil auliya Syaikhul Qadir al-Jailani qaddasallahu wasallahul azim wa bi maunati jami'il ulama an taqdiya hajatana wa tu'ti su'alana an taqdiya hajatana wa tu'ti su'alana an taqdiya hajatana wa tu'ti su'alana min hawaiji dunya wal akhirah rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil gaduh putra diantarana ialah Qabil sareng Habil Kangjeng Nabi Adam seluruh gaduh putrana adalah tis'atun wa salasuna 39 boga anakna 39 Kangjeng Nabi Adam dunia sakil legana diesian ku 39 sedangkan ablag-ablagan sepi meureun dunia eta kakarak Kangjeng Nabi Adam Siti Hawa haju anaka ngan ari Qabil mah Qabil eta cak sariwayat mah lahirna di sorga ari Habil mah lahirna di dunia di dia di bumi
caksa riwayat Qabil mah Qabil eta kelahiran sorganya nama teh Qabil ari Habil mah kelahiran bumi supaya rada cepet Gusti Allah teh ngalobakeun makhluk maka ngalahirna ieu Siti Hawa sakali lahir sajodo dua-dua lalaki awewe lalaki awe kitu bae tah sajodo tah kabeneran Qabil mah ngajodona ieu jeung hiji awewe nu ngaran Iqlima gelis ai Habil sajodona jeung Labuda rada kurang gelis modal berbes lah gitu rada kurang gelis sedangkan instruksi ti Gusti Allah kawin teh silang disilang kawina lamun tadi Qabil ngadulurna ieu adalah jeung Iklima tah si Iklima anak kudu kawina jeung Habil anu tadi kaluarna ngajodona teh jeung Labuda tah Labuda kawina teh jeung Qabil jadi disilang-silang anu pertama lalaki awewe nu kadua lalaki awewe tah lalaki nu kadua kawin ka awewe nu pertama lalaki nu pertama kawin ka awewe nu kadua kitu bae tah silang ulah dikawin kuno babarengan jeung ngalahirna harita jadi teu meunang bareng jeung kembaranana etalah hukum di zaman Kangjeng Nabi Adam alaihis kawin dipersilakeun geus aya instruksi kawin cuman instruksi hukumna kudu disilang teu meunang jeung kembaranana eta hukum mulai tadi dijata lantaran begitu diinstruksikan kawin umur kakarak 20 tahunan kabeh ge instruksi ti Gusti Allah kawin seperti eta sak ti Qabil kakakna ngeunah bae sia Habil dikawinkeun ka kembaran aing geulis ka bapan aing nasib aing kawin ka kembaran sia ieu dideuleu atuh kulit ya berebes lah cak urang berebes emang anu geulis gitu di berebes tah eta kos kitu tah jadi kurang naon gitu amperna kurang naik Qabil jol we iblis datang ka jero hatena mulai ta iblis ge pan diusir di sorga leuwih ti heula pan iblis wah ini cak iblis makanan jual asup ka jero hatena bil siapa pan kelahiran sorga sarua jeung aing mulia urang atuh Habil onam kelahiran bumi India urang mah lain deui mulia tuh nu mulia ulah sok kawin kanu jore penghinaan mungkin nu timbul tetep mulia mah kudu kanu geulis bae mun kawin kanu jore mana teuing engke jelema jeung ka dituna anak incu oh Qabil mah kawinna kanu jore tah eta kan izin tah Bil cak jurig ya pugu cek jalan teatu pugu embung ya ge eta mah abah ngomong cenah hukum ti Allah eta bohong sebenarnya mah eta bohong eta eueuh ti dituna eta mah kabisa abah bae abah teh deudeuheun ka Ki Habil ka adisian nu mentek dikawinkeun kudu ka kembaran sia nu geulis ai sia nu kakakna nu kelahiran di ditu kudu kawin ka adina Habil eta teh lain ti Gusti Allah kajeun kumaha ge bibisaanan bapa sia Adam ngaranna instruksi ka ditu demo apa ka ditu kamari kan demo ka Jakarta demo pugu ye ge cak Qabil teh aing tetep bae embung kajeun kumaha ge embung bae beja ka abahna bah naon Qabil ubah abah bae ieu nu bener ieu utar atur nikah ieu aya kitu instruksi itu Gusti Allah asal teu adil ieu kos kieu ieu manya ai kula dikawinkeun kanu kurang geulis ari Habil dikawinkeun kanu geulis
tak ieu teh akur kos kieu teh lain ti Gusti Allah kajen ku kumaha ge kadengen ku Habil cek Habil teh Qabil ulah kitu aing mah ja ande kata aing titah kawin ka nu jore aing mah daek bae namun bener-bener instruksi ti Gusti Allah aing mah geus kumaha Allah bae lantaran dia moal kembali hidup di dunia engke ge urang bakal baliknya ka Allah darah sia ngomong sangeunahna bae geus baing we ieu mah bohong ieu lain ti Allah ya kajen kumaha lain ti Allah ieu mah kajen ti Abah ieu mah memang Abah bangka warah ya mulai ta eta lamun sok ngerekan Abah teh eta mimitina tah tidinya tah di Cikubaya duaan tah sok ngerekan Abah tah iya Masya Allah mulai tidinya cak Kangjeng Nabi Adam ita amarallahu Allah marintah ayyuzawija Qabila labuda ukhtabil wa yuzawija Habil yaqlima ta eta teh instruksi ti Gusti Allah cak Kangjeng Nabi Adam anjeun Qabil kudu kawin ka labuda dulur Habil kudu kawin ka dulur itu Qabil ngaran iklim instruksi Allah teh bisa cak Qabil kajian kukumah kula mah embung kajian kukumah tetap kula mah sakali embung sebab ieu kula mah teu percaya bahwa ieu teh hukum ti Gusti Allah teu percaya mulai kakarak aya sakituan ge hukum Allah geus ditentang cek urang mah tuh kakarak tarurun ti sorga pan mah tah saeutikan keneh jelema teh atuh matak naon narurut ka Kangjeng Nabi Adam henteu tanggeus mulai henteu nurut ya Allah terus bae iblis teh daekeun leupas ti Qabil iya mah kajian kukumah kudu selesaikan masalahnya selesaikan di mana mun terus-terusan kieu pan isin kakak dituna ieu isin urang ini ke banyak Qabil kawin jeung nu jore aya Habil kawin jeung nu tak eta isin gengsi urang mah panturunan sorga oh moal aing cenah moal kajian gua tetep bae teu hayang aing mah aja geus kieu kumaha kajian kukumah ge urang pokona pas ini bae heula tah tidinya Qabil mikir pas ini unggal poe sakumaha ucing jeung anjing asal kapangiwang kaki Qabil teh kaki Habil teh tuntutanana Qabil luar biasa lobana Qabil mah kakakna Habil adina Habil mah nurut bae aing lah kumaha bae sabodo Allah nu penting mah urang mah ibadah nuturkeun aturan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala lantaran terus-terusan memuncak permasalahan teh tah kuari mah diinstruksikan kieu ayeuna mah kieu bae atuh nyieun korban lamun memang bener-bener ieu teh kitu menang ti Gusti Allah maka engke aya tandana mun maneh teu percaya bahwa ieu teh instruksi ti Gusti Allah sok nyieun dumades maneh ka Gusti Allah taqarrub ka Gusti Allah sapopoe maneh mah ieu Qabil cak Kangjeng Nabi Adam teh kunaon teu inget ka nu nyieunna tuturkeun Gusti Allah ibadah ka Gusti Allah moal kebal hirup di dunia tuh deuleu Qabil tuh Habil mah nurut jasa adina kabeneran nurut kakana kurang nurut datang ke kuari tak kakak sok rada kurang nurut heran orang-orang nanti dituda eta ya Allah eta kos kitu nyieun korban kuari mah nyieun korban naon nu dikorbankeun ku maneh Qabil ulama supaya Gusti Allah narima ka kula de korban lantaran kula mah petani hasil tani bae ayo geura kumpulkeun maneh Habil naon kula mah lantaran pangangon embe kibas kula mah cirina naon cak Qabil ieu bahwa korban ditarima ku Gusti Allah jeung teu ditarimana engke cak Kangjeng Nabi Adam lamun ditarima bakal turun langsung ti langit seuneu set engke ngalahap anu ditarima mun anu maneh Qabil ditarima beak engke garing dihakan seuneu dilentam seuneu lamun nu ieu anu ditarima nu kono Habil nu embe beak bosna kitu bae oke cek nyana jadi geus iya dikumpulkeun ku
nyana harta-harta hasil tatanian dikumpulkeun anak hasil tani mun pare nu pangjore nu dikorbankeun teh lamun gandrung anu geus pangjorena kurma nu pangjorena dihiji-hijikeun bangsa anu bakukulna eta dikorbankeun ari nu bararagusna mah ieu dipake ka hook kunyana jang ditumpuk-tumpuk harta jore ari ako habil mah begitu dikorban teh wow neangan umbe nu puang gedena jeung nu puang bagusna dipantian kunyana ieu nu jang Gusti Allah mah ieu korban ka Gusti Allah entakan nu puang gedena puang bagusna puang lintuhna jadi beda karakterna ai Qabil mah kos urang Cikupa nu pangjorena bae ai Habil mah kos urang Cilongok nu pang bagusna bae sia cek urang Cikupa tak eta kos kitu kayana tedan bek teu kebal langsung turun seuneu tet neong itu turun seuneu cak Qabil pasti nu aing nu dilentab ka jeung ku komaha ge pasti nu aing mun aing nu dilentab berarti aing kawin jeung nu gelis mun aing kitu dilentab berarti ieu teu beres urusan ieu turun seuneu ka dieu ka ditu aing nu dilentab embe plek seret bawa ka luhur teh aya tinggal ieu bae korban Qabil hasil tatangin hasil tani nu jarore teh teu dilentab ku seuneu tuh cak Kangjeng Nabi Adam nu ditarima nu mana nu ditarima nu mana cicing bae Qabil teh gas udah loba ngomong cak Qabil teh abah gua ari cenah rencana ka Mekah mah eger ka Mekah ka ditu atuh eta ka anak ka kolot kos kitu eta eger ka Mekah mah isi rek naon tuh di dieu mana naon kula mah padahal boga rencana abah ka Mekah adi dibunuh sia ku aing jadi aya abah aya keneh mah embungeun nya ge rada kagokeun kira ka Mekah ditungguan nyana nungguan abah na ka Mekah sekian bulan berangkat Kangjeng Nabi Adam ieu adalah ka Mekah Qabil tenang geus eueuh sasaha ngan jeung Habil doang berikut dulur-dulurna jadinya lah mulai nyana dendam kesumat hasud anu luar biasa di jero hatena hayang ngabunuh Habil iyalah cerita eta dicaritakeun ku Gusti Allah dibejakeun ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naon ieu nu matak dibejakeun tah kamari Yahudi kamari musyrikin munafik teu percaya ka Kangjeng Nabi ulah kaget Muhammad munafik teu iman ka anjeun musyrikin musuhan ka anjeun kapirin ngamusuhan ka anjeun cikene nu kamari dicaritakeun teh ngamusuhan ka anjeun horenganan baheula ge takarak ge turun ti sorga ka dunya ieu anak incu Kangjeng Nabi Adam anakna sorangan Qabil geus boleh teu percaya ka Kangjeng Nabi Adam geus teu iman ka Gusti Allah malah ngabunuh adina nu ngaran Habil dicaritakeun ka Kangjeng Nabi abeh Kangjeng Nabi ieu tenang tentrem adem sebab lamun teu nurut jelema ka Kangjeng kemudian Kangjeng Nabi na teu dihibur manusiawi kan Kangjeng Nabi sifat kemanusiaan apa aing teu diturut aing kitu mah aya dongeng-dongengna tah Kangjeng Nabi Isa ge teu diturut jaheueuh tuh Kangjeng Nabi Adam ge teu diturut jaheueuh atuh kong aing abeh kitu entek tenang Kangjeng nah ieulah didongengkeun ku Gusti Allah melalui ayat watslu bacakeun ku anjeun ya Muhammad he Muhammad alaihim atas kaum anjeun baheula dibacakeun ku Kangjeng di Madinah terus disampai-sampaikeun ku umum ku sahabat disampaikeun ku tabiin disampaikeun ku atbat tabiin ku ari poe Minggu disampaikeun ku ari ku urang kadenge ta dongeng eta teh ta ieu ayatna bacakeun Muhammad ka kaum anjeun naon nabaab Nabi Adam berita anak dua Kangjeng Nabi Adam alaihis
nu ngaran Habil jeung Qabil caritakeun bil haqi kalawan sabener-benerna il qurba qurbanan waktu Qabil jeung Habil ieu diperintah dumadeheus ka Gusti Allah nyin kadeheus nyin takrub melalui kurban ilallahi ka Gusti Allah nu dilaksanakeun ku Habil makibas Qabil mah hasil tani yakni zar'un patukubila min ahadihima ditarima na ti salah sahijina hungkul nyaeta nu ditarima nu Habil ari nu Qabil mah teu ditarima walam yutaqabbal minal akhar kasimpulanana korban Habil mah diterima cirina dilahap seuneu Qabil mah teu ditarima cirina aya bae di dinya teu robah-robah ti dinya lah mulai Qabil bendu ka Habil nyimpen di jero hatena hasud anu luar biasa nungguan Kangjeng Nabi Adam munggah haji teu Kangjeng Nabi Adam munggah haji ngaharep Qabil ka Habil abah geus eueuh emak geus eueuh tinggal nyana bae Habil aya naon ka dieu aya naon cak Qabil la aqqa tulan bang aing bakal ngabunuh sia bunuh sia ku aing cak Habil qala 5 kok main bunuh-bunuh bae emang aya naon bagaimana maneh kurban maneh mah ditarima kurban aing henteu ge atuh teh urusan Gusti Allah tamah cak Habil teh innama yataqabbalullahu minal muttaqin nu ditarima teh jelema anu sieun ka Gusti Allah mukmin muttaqin ditarima ieu teh ditarima teh mah tuh urusanna kurang takwa berarti teh mah ulah ngabunuh kula ka Gusti Allah kan teu bisa gara-gara sia aing bogol mah buluh sia ku aing geus bebeneran ditutur-tutur bae geus diagag-agag bae geus dikieu-kieu bae leungeun cak Habil cak adenaka dengan bahasa anu lemah lembut ka laim basatta iyadaka ma lain basatta ilayya iyadaka litaqatulani ma ana bibasiti yadiya ilaik liaqatulah bahasa lagi daheun Habil ka dek ngabunuh bae jak urang mah ieu ajar sararieun jasa ka Gusti Allah lain basatta yakin pasti nyata lamun kakak ngagerakeun leungeun kakak manjangkeun leungeun kakak ngulurkeun leungeun kakak deuk nampiling ka kula kakak deuk nyabok ka kula kakak deuk kaburuh ka kula ma ana bibasiti yadia ilaik kuring mah moal kudu males uluran tangan kula mah moal nyabok ka kakak kula mah moal ngabunuh di eueuh saeutik terbersit di jero hate hayang ngabunuh eueuh saeutik hayang males kakak ngabunuh kula mah deuk cicing bae kakak nampilih kula mah cicing bae kakak deuk jawab kula mah cicing bae pokona mah kula mah moal ngabunuh sama sakali silakan kumaha kakak bae lantaran ini akhafullaha rabbal alamin sieun jasa ka Allah eta Habil mah bahasana anu luar biasa inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fatakuna min ashabin nar cak Habil teh asanyana kaula teh ieu adalah sieun jasa ka Gusti Allah lamun sampekeun ka kakak ngabunuh ka kula atuh meureunanan seakan sing kuring teh kula teh ieu berharap kakak teh ke bakal balik ke akhirat teh mawa dosa kula jeung dosa kakak sorangan memeh ngabunuh kula ge kakak geus loba jasa dosana ditambah jeung dosa ngabunuh ka kula duanana dibawa ku kakak engke kakak di akhirat patakuna min ashabin nar atuh engke bakal jadi ahli neraka tah ieu bahasana luar biasa aya bahasa inni uridu an tabu'a sanyana kaula ngarepkeun kana yen babalik berarti boga harepan lain boga harepan lantaran eueuh maksud males ngabunuh seakan kos nu mengharap nyana teh dibunuh lain mengharap dibunuh urusan dibunuh mah mangga kumaha kakak ngan kula henteu ngamaksud dek ngabunuh lantaran cak Kangjeng Nabi ge al qatil wal maqtul finnar
jelema nu ngabunuh jeung nu dibunuh sarua pada asup ka neraka. Lamun anu dibunuhna boga niatan hayang ngabunuh. Mantak cak Kangjeng Nabi teh al-qatil wal maqtul finnar. Nu ngabunuh jeung nu dibunuh asup ka neraka. Cak sahabat Gusti Rasul, aya nu ngabunuh mah kaharti ka neraka, aya nu dibunuh, panu dibunuh ge nyana teh lamun imkan mah hayang ngabunuh. Oh jaheunya nyana ge ngan eleh wae gelutna. Kulantaran eleh kabunuh, jangan lagi hayang ngabunuh, hayang malas. Ta eta dumadak al-qatil wa maqtul pindah. Habil mah eueuh maksud ngabunuh, kulantaran eueuh maksud ngabunuh dengan bahasa anu lemas disebutna al-kalamul jami'ul mani. Mun cek ahli dilagah mah nu mantak bahasana inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Geus pihartieunana aduh kakak lamun kakak sampai ka ngabunuh ka kula jakula mah moal ngalawan teu hayang ngabunuh deui ka kakak atuh engke berarti kakak teh mun bali ka ditu teh mawa dosa dua, dosa kakak memeh ngabunuh jeung dosa kula atuh engke di akhirat meureun pinuh ku dosa mangga sakumaha kakak bae kula mangan sakadar nasehatan doang. Sia ngomong ke situ bala nasehatan sakadar wah ini teu bisa diomong ku kumaha. Masya Allah. Tah gitulah akhirnya kumaha dah langsung ditikem sanggeus sadikit tikem bingung aing ngabunuhna kumaha ieu. Can aya pembunuhan pan harita. Can aya pembunuhan cara ngabunuh ngaleungitkeun nyawa artina ieu ku sabab dikubahakeun lah bingung. Dijotos besi teu bae. Digebug besi teu bae, dikumahakeun ieu, dikumahakeun bingung nyana. Nyana mikiran ngabunuh ge bingung lantaran can pernah aya nu ngabunuh pan harita mah. Manusia pertama nyana eta anak Kangjeng Nabi Adam anu ngamimitian dek ngabunuh datang ka ngabunuh ge bingung kumaha carana. Ngalamun bae Habil geus aya bae di sisi dicekelan bae kieu dek dibunuhkeun bingung cara ngabunuhna kumaha. Cara ngabunuh sok iblis asup deui ka jero hateun. Aya sia bodoh-bodoh teh atuh ngabunuh bae heseun amat. Cak iblis teh atuh teu kumaha aja can urang anu dibunuh. Japan ieu manusia kakara ge urang doang. Ngomong we nya di jero hate jeung iblis. Ya kadeulekeun ya. Kadeulekeun ya. Cat bae iblis teh kaluar nu hiji tek. Kahareup ngarupa nya jeung iblis tu saja gelut di bareng gelut nu hiji dicekel tek dikahadapkeun terus jokot batu digebukeun buak kana huluna. Hai. Oh tak kitu ngabunuh mah tah. Jadi dicontohan ku sakadang iblis. Masya Allah tuh gitulah Qabil teh oh jaheu babarinya eta iblis nu hiji pae kakana pae geus pae nah Habil ku aing geus bisa sebab aing geus kuliah ngabunuh aing geus di saha kuliah ngabunuh nangis aya dosen iblis langsung bae nurutan iblis jadi diperagakeun ku iblis cara ngabunuhna mantak cekel tujahkeun langsung liak nyokot batu nu gede diangkat ku Qabil gejretkeun kana huluna gujret gitu syariat Masya Allah gitulah bakal jadi ahli neraka wa zalika jazaa'ul zalimin. Nyana jadi ahli neraka babalas jelema nu zalimah tidinya lantaran keheul jeung keukeuh bae hayang ngabunuh fatawaat maka ngagoda zayanat ngahiasi lahu ka Qabil nafsahu kana nafsuna qatlahihi kana ngabunuh dulurna nu ngaran Habil diperagakeun ku iblis faqatalahu maka dibunuhlah ku Qabil Habil dengan cara diperagakeun kos sakumaha iblis fa asbaha minal khasirin barang geus bae ngalangsa lantaran iblis kalaluar tina hatena ditinggalkeun kabur malah kadenge kaburna ge hayuh sia cilaka Qabil cak iblis kan cilaka sia Qabil cak iblis aing geus teu tanggung jawab aing ge ieu doraka setik di sorga turu
turun ke handap baheula kalantaran teu percaya ka adab aing dilaknat ku Gusti Allah sia ku ari termasuk laknateun Allah aing teu tanggung jawab kumaha sia bae kobil ceurik di dinya kadung ditangkep ku nyana aduh hadi cang nyana ditangkep ku nyana masyaallah ieu aya ku kieu-kieu teuing ditangkep ku nyana bari ceurik nyaah jeung deudeuh diciuman geus payat kakak kudu kumaha ieu teh kudu kumaha jelema geus Kangjeng Nabi Adam Siti Hawa ka Mekah adi-adina jararo tinggalnya na doang duaan ditangkep ku nyana geus dibunuh lantaran iblis tak kalaluan mana teuing luar biasa sedihna Qabil harita neuk minta tulung ka mana ngan sakikituna jelema dibabawa ku nyana dipapanggul ku nyana ku deudeuh jeung nyaah deudeuh jeung nyaah dipanggul tok ka Masrik 60 km mamanggul bae dipanggul deui ka Magrib 60 km bulak-balik lantaran deudeuh jeung nyaah masyaallah kudu dikumahakeun atuh ieu adi diciuman deui dipanggul deui dicium deui dipanggul deui dicium deui dipanggul deui eta sakitu geus luar biasa 40 poe cak sakol maki kituan bage iblis asup deui geus dibunuh mah ulah sakaduhung-kaduhung moal hirup deui kajen ku kumaha moal hirup deui kudu kumaha tuh ieu kalanjutanana fab'asallahu ghuraba wallahu a'lam